الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم على طاعة الله واتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعلكم تفلحون قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال تعالى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العلي العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما أنا رحمة مهدى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق الحديث Para jamaah sadayana anu kalintang dihormatina, anu kalintang dicintaina, anu sami-sami urang sadayana dina ieu sonten nu diberkahkeun pada ngagungkeun karena dipedalkeunana nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sekaligus niat urang syukuran ka Allah atas dipedalkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena dipedalkeunana nabi urang sadaya ka alam dunya eta mangrupakeun nikmat anugerah karunia anu teu aya bandinganna. Sanes ukur karunia ieu kanggo umatna wungkul, tapi karunia ieu kanggo sadaya ciptaan Allah. Dumawi waktos dilahirkeun nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadaya makhluk Allah pada ngiring bingah, arasy Allah ngiring bingah, kursina Allah ngiring bingah, langit ngiring bingah, bumi ngiring bingah, sadayana ngiring bingah. Kulahirna nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena
lahir junjunan, eta janten rahmat, keberkahan, warna-warni kasayan ti Allah, anugerah ti Allah, kanggo sadayana makhluk Allah. Maka urang sadayana umat Islam di masyrik dugi ka maghrib, teu aya anu petot tina syukuran ka Allah atas kelahiran junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena urang sadayana anu janten umat, urang yakin bahwa imang pirang-pirang anugerah ti Allah, nikmat ti Allah, eta wasilah Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Piwit Nabi urang dilahirkeun, eta tos jadi rahmat, jadi keberkahan. Ku dilahirkeunana, maka dina waktos dilahirkan Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, di bumi, di langit, di sadaya alam semesta, di dinya aya perubahan-perubahan. Ku ayana rahmat anu sumebar, keberkahan anu seras dugi dugika yuswa 40 tahun, kasayan jungjunan teras nyubebar, nyumaramah, nyaaban sadaya ciptaan Allah. Begitu dina yuswa 40 tahun, jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat ku Allah janten utus. Wabil khusus kabangsa jalma sareng bangsa jin, terutama pisan ieu rahmat nulangkung ageung, nulangkung luas, katampi kusakur anu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka sakur nu iman, baik bangsa jalma maupun bangsa jin, nampi rahmat anu paling luas, nampi rahmat anu paling pohara ti junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu jadi sababiah sakur jalma-jalma anu mukmin, anu iman, salamat tina sagala bala, salamat tina sakabeh siksa, salamat tina seuneu neraka, salamat tina murka Allah. Ku ayana ieu rahmat, ieu mukmin kenging rahmat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegasna welas asih rahmat, welas asih jungjunan. Ku welas asih jungjunan, maka di alam kuburna ku Allah didamel taman tina taman-taman surga, pinuh ku nikmat. Naon cenah nu jadi sababiah welas asihna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di mana hudang ti kubur, nu sejen baringung sarusah sieun gempur jeung sedih jeung sabangsana, jalma-jalma anu iman ka Allah, jalma-jalma anu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, hatena ditenangkan, hatena diregregen, karena geus nyangsang dina atina welas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng dikondisikan ku Allah, jalma anu iman ka Allah sareng ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana hudang ti kubur, teras dikondisikan ku Allah, digiring ku malaikat Allah kana tempat anu raos, tempat anu aman, tempat anu nikmat, ngariung sareng para nabi-nabi na Allah, ngariung sareng para wali-wali na Allah, ngariung sareng para siddiqin, para muqarrabin, para syuhada, para ulama, para solihin, di bawah iuh-iuhan karaton Allah. Naon jadi sababiah? Karena ieu jalma-jalma geus meunang welas asihna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng di akhirat diriungkeun deui oge dihandapkeun bendera Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngariung sareng jungjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng para nabi, para wali, para ulama, para syuhada, para solihin. Naon sabab cenah? Karena geus nyangsang dina dirina welas asihna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng ke di akhirat, luas tibatan lautan nu aya di dunya. Dina hadis diuningakeun talaga jungjunan timimiti ti Mekah nepi ka pangbijilan panon poe. Ya. Nepi ka bulah wetan pak nepi ka pangbijilan panon poe. Eta luasna talaga jungjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Caina kacida indah, kacida wangina. Caina kacida nikmat. Subhanallah. Di sabudeureun eta talaga. Seueur cangkir-cangkir nu indah. Sabing bilangan bentang-bentang di langit. Jalma-jalma nu iman ka Allah, nu iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadayana pada lebet kana wilayah eta. Sadayana tiasa ngaleueut tina danau jungjunan sallallahu alaihi wasallam. Naon jadi sababiah? Karena dina dirina geus kaancikan welas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana engke dipariksa, dihisab, dihisabna dientengkeun ku Allah. Bila mana ditimbang amalna, maka timbangan amal kahadianana bakal diberatkan ku Allah. Di mana dibagi buku catatan amal, maka buku catatan amal muragna kana leungeun anu katuhuna. Di mana mentas siratal mustaqim, mentas siratal mustaqim ibarat kilat ngejorelat langsung nepi di pintu gerbang surga. Salamet. Jarak tempuh anu sakitu jauh 3000 tahun hanya sekedet netra geus aya dina pintu gerbang surga. Tuluy diasupkeun ka surga. Abadi cicing dina nagara kanikmatan anu abadi, nagara kamuliaan anu abadi, nagara kabahagiaan kasalametan anu abadi. Ngariung sareng para kakasih Allah di surga. Ngariung sareng para nabi-nabi Allah di surga. Ngariung sareng sakur nu iman. Rek kula wargana, rek sahabae sakur nu iman. Bakal ngariung kabeh di surga. Naon jadi sababiah?
sabab maranehanana geus kaancikan welas asihna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu di dunya keneh. Jelema anu kaancikan welas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nu iman ka Allah, nu iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka hirupna bakal teratur. Timimiti hudang sare, nepi ka sare deui. Bakal nyaho mana nu kudu dilakonan ku dirina. Mana anu ulah dilakonan ku dirina. Akhlakna bakal berubah jadi mulia, jadi terpuji. Niat-niatna bakal jadi agung. Perilakuna bakal jadi sae, ucapanana bakal jadi mulia, bakal jadi sae. Hubunganana sareng Allah jadi sae. Hubunganana sareng sasama makhluk Allah jadi sae. Naon jadi sabab? Sabab ieu jalma geus kaancikan welas asihna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalma nu kaancikan welas asih Nabi. Dina hirupna di dunya teu sarua jeung jalma nu teu kaancikan welas asih Nabi. Jalma nu kaancikan welas asih Nabi hatena ya, loba inget ka Allah. Loba emut ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biwirna sering basuh ku ngucapkeun kalimat thayyibah, ngawiridkeun Quran, ngawiridkeun shalawat, sinar salam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngawiridkeun warna-warni kalimat thayyibah. Biwirna oge basuh ku nasehat-nasehat nu dilontarkeun ka sasamana, ku amar bil ma'ruf nahi anil munkar. Jalma anu geus kaancikan welas asihna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jasadna bakal pinuh ku warna-warni pengabdian ka Allah. Aya salat, aya saum, aya zakat, aya sedekah, aya munggah haji, aya umroh, aya silaturahmi, aya ziarah. Masyaallah. Ngalayat nu teu damang, nguruskeun jenazah, ngadoakeun nu sanes, di samping ngadoa pikeun dirina, mangmentakeun hampura keur nu sanes, keur nu sejen, di samping menta hampura keur dirina, nyuhunkeun rahmat ka Allah keur nu sejen, di samping keur dirina. Jasadna sibuk ku warna-warni amal soleh. Ieu tanda jalma anu geus kaancikan welas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka jalma anu geus kaancikan ku welas asih junjunan bakal berubah ti dunya keneh. Bakal katingali keterpujianana ieu jalma. Bakal katingali mesing disumput-sumput oge kamuliaan ieu jalma. Sabab geus kaancikan welas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana jalma geus kaancikan welas asih junjunan, maka para malaikat mendekat. Kamana wae teras diiring-iring ku malaikat. Di mana ngadoa diamini ku malaikat. Masya Allah, kakulem-kulem nawae diriung-riung ku malaikat. Malaikat pada ngadu'akeun, malaikat pada nasbeh. Taraswe ngadampingi jalma anu geus kaancikan welas asih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dina waktu sakaratul maut, jalma anu geus kaancikan welas asih junjunan, malaikat malakal maut nyabut nyawa nak kalayan pinuh
ta'zim, penghormatan. Pinuh rasa dedeh. Sehingga masya Allah, ketika ruhna keluar, disambut ku para malaikat Allah, disambut ku arwah-arwah anu suci. Malah teu sakedik dina manakib diuningakeun, anu disambut ruhna ku junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon jadi sabab? Karena ieu jalma geus kaancikan ulas asih Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jalma nu geus kaancikan welas asih jungjunan di dunyana, eta nepakeun deui welas asih jungjunan kana sejena. Maka sahabae jalma anu sasalaman eujeung jalma anu geus kaancikan welas asih jungjunan, maka eta anu sasalaman bakal dihampura dosana. Allah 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 Allah. Lamun deukeut ngariung calik sareng saha sareng jalma nu geus kaancikan welas asih jungjunan, maka nu ngariung ieu bakal kalimpahan barokahna. Oge bakal didamangkeun tina sagala panyakit hatena. Oge bakal diijabah doana ku Allah. Subhanallah. Ye jalma nu geus kaancikan welas asih jungjunan jadi jalma anu kacida maharna. Para malaikat oge dugi ka ngariung-riung teras, ngaleut-ngaleut teras. Sadayana padang nyanak barokah sadayana ti jalma anu tos kaancikan welas asihna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya makna bil mu'minina raufur rahim, bahwa jungjunan alam sallallahu alaihi wasallam banget deudeuh, banget nyaah kasakur anu iman. Anu mana deudeuhna jungjunan bila mana ditepakeun ka jalma anu beriman, maka eta jalma anu beriman ieu jalma otomatis jadi jalma anu mahal. Mahal di kalangan alam semesta. Jadi jalma anu mulia di mungguh Allah. Mahal di kalangan para malaikat Allah. Jadi mahal di kalangan makhlukna Allah. Oge ieu jalma jadi sumber rahmat deui keur nu sejena. Bila mana ieu jalma geus meunang rahmatna jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Urang sadayana dina ieu sonten dugi ka ieu saat. Alhamdulillah, urang syukur ka Allah. Alhamdulillah, urang tiasa ngariung dina majelis ngagungkeun kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngagungkeun kana kelahiran mantenana. Ngagungkeun kana sagala suatu mantenanana. Karena nabi urang diagungkeun sagala suatuna. Diagungkeun jasadna, diagungkeun ruhna, diagungkeun dzatiyahna, diagungkeun sifatna, diagungkeun adat istiadatna, diagungkeun khawarik lil adatna, diagungkeun cahaya awalna, diagungkeun salalawasna, diagungkeun ti azalina, diagungkeun abadi sapapanjangna. Ieu kaagungan nabi urang sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina akhir pertemuan ieu urang ngadua ka Allah. Muga-muga ya kuriungan urang ieu kalayan kaagungan kelahiran junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sadaya dosa-dosa urang dihampura ku Allah. Sadaya aib urang sadayana ditutupan ku Allah. Sadaya hajat-hajat urang dikubulkan ku Allah. Oge urang sadayana dipanjangkan umur ku Allah. Disehatkan jasmani rohani urang. Dilancarkan segala urusan.
dijauhkeun tina sagala balai, dijauhkeun tina sagala fitnah, dijauhkeun tina sagala musibah, dijauhkeun tina karugian-karugian, dijauhkeun tina kahinaan-kahinaan, dijauhkeun tina godaan setan, dijauhkeun, disalametkeun tina kaawonan hawa nafsu, oge disalametkeun tina tipuan dunya, dijauhkeun tina kadzaliman makhluk, dijauhkeun tina awon-awonna takdir. Mugi sadayana sing dipanjangkeun umur sadayana kalawan pinuh ku rahmat, pinuh ku barokah, pinuh ku nikmat, pinuh ku rizki anu sae, nu halal, anu barokah, nu gampang. Oge gaduh batur hirup caroge bojo turunan anu sadayana saroleh. Oge moga-moga ku aya nariungan ieu nagara urang sadayana, ku Allah Ta'ala diraksa tina sagala kaawonan, nagara jeung bangsa urang sadayana dipinuhan ku barokah sareng rahmat, dipinuhan ku hidayah sareng taufikna, dipinuhan ku warna-warni kasayan sareng anugerah ti Allah Ta'ala. Moga negeri urang ku Allah disuburkeun, dimakmurkeun, diamankeun, ditentremkeun, didamaikeun, oge sadayana disejahterakeun. Oge moga ieu negeri ku Allah Ta'ala didamel negeri para kakasihna Allah, negeri para ulama-ulama Allah, negeri para wali-walina Allah, negeri para solihin, negeri mukminin mukminat, muslimin muslimat. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabikal karim, fa'afid alaina bi barakatihi libasal izz wa takrim, wa askinna bi jiwarihi fi darin na'im, wa na'imna fil jannah bin na'imil muqim. Allahumma inna nas'aluka bijahi hadhan nabil mustafa wa alihi ahli sidqi wal wafa, kun lana mu'inan wa mus'ifa, wa bawina minal jannati ghurafa, wa rizukna bijahihi sallallahu alaihi wasallam indaka ya Allah qabulan wa izzan wa syarafa. Allahumma inna natawassalu ilaik binabikal mukhtar wa alihil athar wa ashabil akhyar, kafir anna dhunub wal awzar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, wahrusna min jami'il makhawif al-akhtar, wajma' bainana wa bainahu fi daril qarar, wa taqabbal minna ma qaddamna min yassiri amalina fil ibad wal israr, warhamna birahmatik, waghfir lana innaka antal afuul ghaffaru ya ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam syahidillah innahu al-fatiha. Nah, moga-moga dikubur, dikubur, dikubur. Insyaallah dicekapkan sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.